Pak Haji Dedinya udah datang, guys. Haji Dedi Mulyadi. Walaupun wajah pas-pasan rahwana, tapi hati kudu Arjuna. Aduh. Wajah rahwana tapi kelakuan Arjuna. gitu. Walaupun orang kata orang wajahmu rahwana, tapi kata istrimu engkau adalah Arjuna. Mantap guys. Jadi kumaha ya supaya ninggal siga Arjuna? Gampang, ninggalina bari ngaheujeun. Pak Haji Dedinya udah datang, guys. Haji Dedi Mulyadi. Gimana pendapat Anda sekarang kita kedatangan Pak Haji Dedi Mulyadi yang suka ada di YouTube. Oh, yang Pak Haji Dedi itu ya? Iya, Wak. Iya. Di orang ke dia, Wak. Aduh, aku tuh sangat terharu sekali, Wak. Sangat bangga sekali kita kedatangan Pak Haji Dedi ke sini ya. Sangat berbangga. Sangat spektakuler, bombastis dan internasional. The best internasional. Anda itu jangan mincar terus dong. Maaf dong. Ada mobil. Tolong mobil. Sini tolong. Masukkan mobil. Pan bagian parkir Dedinya mah. Sanu kondisikan kan itu nih. Kondisikan. Itu jangan bikin malu aing dong. Ya motor eta Wak, ame lebet ka dieu Wak. Motornya main nikungna. Ada kan wae, Mak. Ada kan wae. Motornya apa? Bel. Maneh ge paninganan pokona mah aya tamunya Pak Haji Dedi Mulyadi ti Subang. Selebeu ge jauh-jauh ti Cianjurnya. Adieu hayang papaing teh jeung Pak Haji. Ngomong atuh sia teh nunggutan wae. Ngomong. Tolong. Ayo. Oh, maneh jam sabaraha ti Cianjur? Hah? 50. Jam 8. Maneh ngeak di motor. Cicing diharap di tukang. Di tukang. Ke power maneh di talian. Dibongkot. Betul, teuing sia eta. Serius ka aing. Beuli saka kardus meureun. Dahar heula maneh di jalan. Jeung naon daharna? Naon? Bebek ngoleng. Naon saya deui? Sakali deui kan? Memek goreng. Mantan. Ada di Majalengka lewat kabar di sana. Haji Dedi mantan. Oh, mantan. Bel. Sudah kerja sama Haji Dedi lagi udah pensiun. Tapi memang the best lah. Sangat the best internasional pendidikan dan Cuma kebudayaan. yang saya heran barusan Kang Haji Mumu ini kan awaknya leutik. Ya, Kenapa kenapa? pakai mobilnya Pak? Yang gede ya? Jadi pas kita naik bukan lihat mobilnya, Kenapa? lihat joknya pakai bantal enggak? Anda itu apa? Sekarang terus Sama kayak aku ya. Anda itu disekal juga ya. Cowok sangat terharu. Kenapa? Anda itu nyorot aing dong. Jangan aing malu dong. Oh, ini Pak Hajinya. Selamat datang Pak Haji. Oh, ini Pak Haji ya? Pak Haji loh. Pak Haji. Oh, ini Pak Haji loh. Ini Pak Haji Dedi. Ada satu lagi Dedi mana ya? Yang ini. Ada Pak Haji Dedi. Ada di romantis. Terima kasih loh. Aduh, terima kasih ya udah datang ke sini. Sama-sama. Sangat bangga sekali. Kok ini ada dua ya Dedinya ya? Sebentar. Oh, salah ini. Salah. Kumaha barudak? Haji Dedi. Ieu teh naon ieu teh? Iya teh. Ya
di kampung Nungaron teh di dia base campnya. Oh, base camp na teh. Abret, Pak. Seharian teh emang jelema di dieu dicetak model kieu kabeh beungeutna. Itu di pamajikaneun di dieu. Aduh. Pak. Singarti atuh kuring datang ka dieu teh Singarti. Kata Bapak heula di lembut ieu mah kedah inden mun hayang. Oh gitu. Di lembut sih modelna kieu kabeh. Nya, cetakan tahun 80-an hungkul. Eueun cetakan 2005 gitu. Kaya pugu tahun ngora mah. Tahun ngora. Aya. Di dieu teh. Nuhun. Geuningan ieu daek ka urang dieu. Nah, ikut aya deui gitu. Jadi ngawin urang dieu teh ku eueuh di nu daekeun. Lain kulantaran itu yang terbaik lain. Lain sebenarnya mah kulantaran eta yang teririt. Dan yang di Bandung mah mahal skincare. Oh, ieu mah daek diajak sangsara. Oh gitu. Ayeuna geus beungar. Awas ya. Hiji deui beungar nyeri urang Ciamis urusan yang aing panjang. Sangsara sia jeung nu kolot geus beunghar sia nganu ngora. Red boy. Teu nyaho aing. Siap. Ayo. Lawan masyarakat teh. Jadi milih teteh ku lain kulantaran teteh geulis. Kulantaran urang daekeun deui. Oh gitu. Ya, mana tadi? Oh, iya. Oh Cinta dugi kamodar. Cinta dugi kamodar teh pan harita. Keur boga duit. Eueuh duit jeung malapan. Aduh. Eta mobil api. Iya, istri yang dicintai teh. Awas Kak, dik ka ditu we dik, di ditu dik. Eta mobil macet. Apain? Ya tukang naon dia? Bakso ikan, Pak Haji. Oh. Urusan bener ke? Datang ka dieu teh rek neangan nu ngora, na taro jolin ini nih. Ya orang tahu gua, Bang. Orang tahu. Pak Haji. Kapayun. Dapat hiji. Sang. Ayo harus ya lu pina edan euy. Sadayana konten kreator video. Bener pas-pasan dia bisa mah. Aja milihan aya kaset teh kumagi aya nu kaset kan mau laku dina konten komedi mah. Oh, jadi konten komedi mah kudu jelema goreng. Oh, nah aja Pak Be dipilihan garong patut. Oh, kan iya teh ieu na manahna panggorengna rajana. Berarti raja kagorengan teh ieu. Biangna teh Pak. Yang kerok. Ya, walaupun wajah Pas-pasan. rahwana tapi hati kudu Arjuna. Aduh. Wajah rahwana tapi kelakuan Arjuna. Gitu. Walaupun orang kata orang wajahmu rahwana, tapi kata istrimu engkau adalah Arjuna. Mantap, guys. Well, bukan apa. Jadi kumaha ya supaya ninggal siga Arjuna gampang, ningalina bari ngaheujeun. Tamat the best dengan nahan tungtung apa? Konser. Tolong kenapa Anda belum main gitar?
Iya. Oh ini Pak, ini ada siapa? Ada siapa ini ya? Pilihan mana ya Pak Haji? Sudah pisan berkali Pak Haji Paling waktu utama sumping ka dia. adalah Pisan Pak Haji. biasanya kreativitas panjang umur. hanya didominasi oleh orang-orang Sehat kota. terus, Pak Haji. Dan orang desa itu hanya menjadi konsumsi dari sebuah produk media. Saya jujur aja merasa bangga karena hari ini orang-orang kreatif itu ada di desa dan orang desa bukan hanya menjadi konsumen dari produk media, tetapi menjadi produsen. Jadi orang desa juga bisa. Itu maksudnya teh, ya kan ya? Dan bukan hanya yang wajah ganteng yang bisa mendominasi dunia maya, yang wajahnya rudet juga ternyata bisa. Itu udah kesana dengan terminalan Bang. Betul tidak? Tuh. Umay baru dah. Pak Haji Dedi Mulyadi. Kapan Haji ngimpi berkah masih Suatu kehormatan kebanggaan anu di dieu teh. Abi geuning asal lebet kalam gaib. Oh, abi teh ngabayangkeun beureum ke abi teh amprok teh ieu horarium. Makhluk gaib. Ya wajahnya sangat tidak ngenahin semua ya Pak Haji. Ini hanya bisa dinikmati dari anda-anda kalau wajahnya menyenangkan. Wajah menyebalkan tapi ucapan menyenangkan. Betul tidak? Mana pendidikan saya? Ini udah. Anu bangkirina penghasilan saya. Ini kemarin baru beli mana beli dari ini pantas atau dawan. Ini cuma cocok asli di sini. Asli kantor AWW. Gila tuh kali poyo. Gila. Jelas. Ih, yang nonton hari. Bunda ke depan Bunda. Oh iya Bunda. Jadi yang berpenghasilan paling tinggi Akang. Iya Akang, ya kan? Teteh paling tinggi. Iya kan? Ada $800 tina FB, tina YouTube-na $400. Ya lumayan Pak. Rata-rata $2.500. $2.000 kali $15.000 30 juta. Oh lumayan. Cicing di lemur penghasilan 30 juta atuh. Bagi bes. Gawean cuma ngonten-ngonten aja mun tos di lohor teh karumpul di dieu. Pak Haji ieu bujang bisi aya parawan di ditunya. Udah tawarkan promosi. Kurang teh ka dieu. Ya mungkin. Aku udah. Nah iya Pak Haji. Anu minangka budak ngorano penghasilan. Kurang teh pokok ka dieu. Iya. Kita Hah? Oh saudara tuh tidak boleh. tidak boleh. Nah, iya ge Pak Haji ieu 1.600 tina FB ngumpul kemarin. Tacan tina YouTube. 1.600 dolar dari dari Facebook na. Alhamdulillah Pak Haji inti nama urang teh tina TikTok teh janten memperpanjang silaturahmi seueur diurang ke mana-mana di Pak Haji. Alhamdulillah. Contoh we Pak Haji ayeuna tiasa rurumpahan ka dieu meureun eta teh gara-gara mengenal TikTok. Dan teu ngimpi-ngimpi acan gitu. Kumaha acan ieu teh bener teh ieu Kang Haji Dedi teh selama ieu nu ku urang selalu ditontonan. Selalu ku orang jadi bahan inspirasi. Ras. Tahun-tahun nontonan Kang Haji Dedi. Misalnya ieu body semua aplikasi kan seueur pisan nu posting. Haji Dedi teh. Abdi mah tingku saraha di posting na kitu nya. Kan seueur Bebas. Pokokna tinu TikTok atau tinu YouTube carokotan ku TikTok ting saha mak monosingna. Bisa makana abi Bebas lah, urang kudu jadi inspirasi. Ieu urang kudu bisa niat-niat teh. Hayang teh ka ieu ge kabarna. Kabar ceri ka Mang Dek. Mang Dek kabar ceri. Karena di hasil YouTube teh aya sebagian orang lain. Harga biasa berapa harga biasa?
13 teh. 17.000. 17.000. Jimat, apa ya jimat? Alhamdulillah. Wah, kudu Tadi teh kasih kumaha, Bah? perlu kalian tahu, tadi Win teh geus beres. Ayo dibere deui. Nah, cerik teh jika nu kurang. Ulah marentas ya. Awas mun marentas. Kamera unggul kan. Yang paling utama, Bah. Jadi Abah terus jantan penggerak industri kreatif pedesaan. Di antara industri kreatif ayeuna teh nyata produk TikTok, produk FB, produk YouTube. Nah, ini kan luar biasa, orang-orang desa mampu berinovasi dan Abah adalah tokoh inovasi Indonesia. Mantap. Tepuk tangan. Untuk itu orang yang seperti Abah itu tidak boleh punah. Tidak boleh punah. Maka Abah itu harus selamanya ada. Untuk itu cocok pas belok ke sini nanti di depan dibikin tugu monumen. Oh iya, Abah benar. keras pasang di situ. Bapak Eng. Bapak Eng. Keren lah, aduh. Kumaha rasana kurang dieu. Rasana gitu. Kebalasan gitu. Jadi abi teh biasa masih lain ilmu da abi otodidak. Kawit. Otodidak teh naon? Otodidak teh bakat dari Menang di jalan. sendirinya gitu tanpa belajar. Lain bakat kubutuh lain. Bakat kubutuh. Karena abi ngedit oge teh anu ngajarkeun. Oh, ngedit penyelenggara. Ngajarkeun alhamdulillah tina ngedit tina ngamera teh karena ninggalian film gitu kieu teh berarti alhamdulillah bisa diajarkeun Kak anu ngaron teh jadi pakai kamera hiji sih pakai kamera loba berbentuk sketsa berbentuk semi film jadi alhamdulillah mereka semua dalam kurun waktu setahunan lebih sedikit sudah seharusnya dapat penghasilan mencukupi lah gitu di sini teh tidak bisa naon bisa tos salat subuh bisa sare deui bisa udang beurang bisa lohor karek ngonten ukur memerlukan waktu beberapa menit gitu kan tapi unggal tiap bulan teh nerima atos gitu kan abi ge da lain hoyong di pasien ku ningali mereka atos sarup tos Iya, iya kami merasa sukses itu ke Abah. henteu da abi betul Kan Abah jadi orang anu memotivasi, konsultan bagi mereka, ya. Aya tuh sukses pina ka Abah sekian persen. henteu di sekian persen nanti aplikasi ka abi aya Iya. gitu anu ku abi beukeun ke hiji aplikasi cuma barudak ieu teh abi alim napi tapi Jadi maraksa mah sih maksa. Jadi Abah mah geus butuh duit 500 juta teh berarti teh henteu nya. dan maraksa ngaji aing maksa kan abi teu raos Anu tadi pulang gede itu. Sangat the best. maraksa jadi unggal sasi teh Disangkana sapang pelawakna. ya iya Ya pokoknya mah alhamdulillah nyamannya kuring teh ayeuna rada semangat. Tadi mah ningali asa rubek pisan ayeuna mah rada herang saeutik dia. Teu bere duit kayak gitu teh. Sok atuh rek mahadi sok hayo. Rek masing-masing saurang-saurang sok ka dia. Ada di foto. Mana HP? Iya, saya Guys, turun lagi, turun lagi. Turun lagi. TikToknya sok adi masing-masing. Ha dia sok. ngantri saurang ewang kali ewang Saurang ewang. ulah